Amin ya. Siap. Siap. Bisa nyanyi nak. Bisa. Oi, mau batu nyanyi mah. Iya, lah. Ayo ya nak, mana nyanyi? Tuh, kumang kewe lah. Oh, iya, betul. Hari dangkil, oi. Bang Harojo, yap. Ke mana? Ke mana? Ke situ. Yap. Marane buka duit tuh. Bawa. Lah, miskin pisan atuh. Mana ge? Ayalin eubu duit mah, nanti ka bawa. Lah, sama nu bae. Anjir, hayu ngamen po, bang Harojo ya, yap. Yap. Yap tuh. Yang, keur ngamen. Heeh, iya, kumaha kitu? Bisa lagu naon wae? Aing mah sagala ge bisa, ngalagu rame ge bisa, dur. Lese nyebut adul geuning rese. Aing kitu mah naek naon? Sok aing ke dibayar nyanyi heula. Eh, silah bang katong wae, ngamena. Cicing di wae ye lumayan ngararisan. Ih, sama. Bae lah. Heeh. Sok atuh hayang lagu naon ye? Oh, bisa na lagu naon? Heh, sok ke dibayar. Anjir, geus isan teh boga duit. Tah, nyanyi bandung ngamen. Heeh. Nyanyi rik bantuan. Sok. Ajojing ala ala ajojing. Ajojing ala ala ajojing. Heeh, mantap sih. Ajojing ala ala ajojing. Jing. Ganti lagu, ganti lagu lu nyanyi. Dengeran. Oh, gua ganti. Siap, Rik. Siap. Jadi inget karanda, jadi inget karanda, randana teh inget. Anjing. Jadi inget karanda, aduh inget karanda, randana teh inget. Siap. Siap. Bre, domba kuring ya, Bu. Apa meneh? Domba kuring, di angon-angon ku kuring. Di paraban ku kuring, anak nage anu kuring. Saha jaluna. Ah, teman-teman yang ngomong lagi. Saha jaluna. Asih. Eh, bayar heula. Ajo lari nih, teh. Ngau kecil. Woi. Ini ancap-ancap nih. Cek, cek, cek. Cek, cek. Cek, cek. Lumayan yuk, seberapa yuk, wah lumayan yuk menang. Oh, nggak mau bayar tak? Lumayan yuk. Atau bagi dua aja, Aing. Besok. Nah, ya. Lu kok Aing sakit aja lah, Aisyah? Enggak, sepana. Mana aku nurutkan aku dewe. Ih. Enggak, setak. Aisyah, apa aku Aing sakit aja, Aing ngisar WhatsApp apa aja? Ah. Aisyah, mana aku Aing sakit apa, Aisyah, aku Aisyah 15? Enggak, sepana emang keisukan deh, kalau emang neangan deh. Ya, anjing sama. Tuh, baru dak nuk kemari. Tolin. Ya pang ada Rian. Oh iya, Rian. Nah, Rik, ini pang uang gede na. Wani oh. Aing cek di ungkul mah yang ributkin ku Aing. Anjir. Hoi, siap kemari ngari Rian Aing. Lain orang mah, itu mah si Iksan. Si Iksan tebelah sia. Sok, ayo naik kumah, Rik, ceklan. Anjir. Sok, guru. Aing hujan manten ieu mah hujanan aing kata sih. Hujan. Aduh, walauna atuh bawa motor teh. Tingali jalan leutik kieu. Aduh, hampura Mang Jack aing rusuh wek hujan tuh. Ek hujannya perlu. Tuh tingali bebaturan aing hampir wek katabrak. Ieu kumaha urusanna? Tuh, cil, meterna. Aduh, aing euy, cil, teu kuna naon? Cil, mana kita mau ngomong pentan duitna? Mana buruk gagauran cing tadi? Teu naon kumaha? Iya tingali gagauran kieu. Aduh, aing euy. Aing aya wae anjing teh cilaka ieu mah. Aduh, kumaha? Tola, ieu kumaha? Aduh, rumah sakit bawa ka dieu burung ieu. Aduh. Aing sok kumaha ieu urusanna? Sok, meuli dame, meuli kantor polisi ku aing dibawa ka dieu. Aing ah. Sok berek keur berobat. Aya duit urang. Sok urang ke rumah sakit teh dibawa ka dieu keur ngubaran budak ieu si Acil. Duh, aing teh baru usuh. 50 mah nya. Moal cukup atuh. Moal rumah sakit ka dieu rek cukup. Moal 50. Duit lagi kisah. Gimana ayeuna? Oh, geus bae lah. Geus bae. Bae ka tukang urutnya urang. Sok urusan urang mah. Aing apes. Sok waktu udah bawa motor di gang kieu tarik-tarik teuing. Geus. Ya. Sabab aing mah capek naon oh bieu ngalobi. Samana mah gua capek. Kira aing capek. Kurus ka dieu. Ah sia mah awak lagi leutik. Ieu cukup duit nu leutik aing nu gede. Hep, jangan panggil aku anak kecil, Paman. Anjing. Geus mau bos teh anak kecil. No. Kan aing. Halo.
Oh, di dia kene kelana kuan sakedeung. Sakedeung rek init. Heeh, oh, sakedeung. Naon cil? Anterkeun balik urang sakedeung. Oh, heeh. Oh. Ah, aing mah aya perlu ya, cil. Heeh. Oh, mah. Heeh, oh, dakuan sakedeung. Cing. Anterkeun heula, cil. Heeh. Oh, ya betul. Enggak, cil. Huh? No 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 no. Pak, minta duit lagi dicukur. Nah, dicukur mana mati guna-guna lancak mana pan melipas mesin cukur tuh kulancak mana wek spesial. Njing. Ah, tuh minta wek duitna. Lancak mana kayak bisaeun kan di semua di mesin cukurna karung aja sama mati ka tukang tunjing. Lu atuh. Cukur wae ongkos sama dicukur teh menit niti sami musa kali mun aing heuh. Oh. Ya cukuran orang. Hah? Cukuran? Harus dicukur mana? Oh, oh tuh udah minta duit ke bapak. Udah bere. Besok atuh cicing di dia diup. Bang Cacam. Moal atuh tenang we. Da urang ge bisaan kana. Jeung bacana tuh. Cicing engke we tinggal ikut atuh. Cing beneran dateng bisa jiwa. Cicing ra ulah loba usik. Jebol kumaha tuh san? Cicing ra aing geus panik jadi panik. Lah naik ngeki atuh ih. Nah urang bisa cicing gitu. Acan geu aneh. Acan kehen. Ih suatu buru cicing minta ke negara. Atuh tong dari teuingna. Atuh siapa mun motak mata teuing isan. Heh sok buru cing ge. Cicing. Bisa ka jebol ulah loba usik cicing. Ah nah kieu. Nah kieu kumaha tuh isan? Ah sianya. Sudah ieu. Enyuk ima. Nak kieu atuh aing putus. Acan, acan, acan. Kumaha aing mencacap? Mencacap kumaha acan ge acan. Sok yuk sing bener geura lah. Langkung bubar deui. Nak kursina ka manakeun? Nah naon nang kursina ka dipiceun? Bongan sama dicukuran teh tuh darujit pisan. Hajis aing nyukuran ge lah. Dasar tukang cukuran jana. Bos, aing di Bogor teh di mana ieu teh urang teh? Di Sentul, wa. Oh, di Sentul. Heeh. Rek melu. Nya, rek panci isal disiap teh semua kantor. Oh, bener. Ayo atuh. Iya, siap lah. Kurit manten. Ramsal, yo, di situ teman yang singkat tanya. Apa mengantarkan hukum malila? Nah, di siapa? Kenan, singkat tah di situ. Makannya. Mana ya? Mana ke mana? Kurang aja nama bayar ke Bogor lah. Nyabang antarkan budak sah. Paninganan dulur di Bogor di Sentul. Buka pabrik kerupuk. Karena nanti kerupuk anugerah. Kurang ekadi tuh lah ya nanti sih. Dulur nanti diharap. Ang, tak ayo kenalkan lah. Tapi sih suka ke Bogor. Aja kayak ngiring. Oh, jadi gaduh pabrik kerupuk. Sentul di Bogor. Sentul, mohon. Mana yok? Mana jadi si Isal? Erek gawe di pabrik kerupuk. Oh, erek gawe di itu urang pan karunya urang mantuan lah cina. Bos. Ayo. Urang tadi diajak gawe atuh. Pan butuh. Mana yok? Karunya urang mantuan. Kau atuh cicing urang mau lagi. Baik. Atuh mau batur di dia. Mana yok? Atuh bos budak pisan jasa jasa sorangan. Ulah bos. Penting diajak di mana yok pak? Sal mana bungkus sorangan? Bapak mana mau ulah teing? Cih, pan urang mau batur bah? Kok mau manggek di dia tuh? Oh, batur maling hayam di dia, kok mah? Bos, penting dia ajak mana, yuk? Yo, bisi erek ilu matu daripada ulang-ulang di imah kos nukelo mani dia. Mending kan ini, tuang ini, kapok gue dagang kerupuk, ngasup ke nanti kemana wae, bos? Ah, deket ke Sentul wae, bah. Ke Sentul. Ayo, nah sepeda wae, bah. Sepeda. Dina kaleng nih, nginak sok kerupuk nanti dina kaleng, nginak black. Oh, oh, tak ingin beki kerupuk itu mah. Bos, penting diajak si Manoyok mau batu ayak. Cici ulah tuh anjek ini, Jo. Lu gini sorangan we, Bos. Eta jeung si Isa. Gitu mah. Kurit man. Astagfirullah. Hayo mau batu ra tuh ulah ditinggal. Anjir. Mau batu noong ya tuh Manoyok. Bareng aja aja kamu dan si Teh. Ya kan udah di sana tuh. Eta dua aja kami ke bari si Teh. Aing lu cara noong ke peuting. Astagfirullah. Mau mane mah aing mung sieun. Aingnya. Ulah ini Bos. Jung we, Jung. Yuk, aing mah cingit. Ulah mane mah Manoyok. Itu batu-batu aing noong. Aduh. Aduh, sepuluh. Ya Allah, mata tuh aing noong.